Bismillahirrahmanirrahim. Wakana sarang bukti itu tu pelte yadhulu eta asub itu tu pel walimah tal ursi kana walimah pangantenan min goiri ayud a nyatana tina hente yen diundang itu tu pel ilaiha kana itu walimah panusiba teras dinisbatkan ilaihi kaitu tupel tenaun kuluman sakabeh jalma saha kuluman sakabeh jalma yaf'alu anu migawe itu man dalika kana itu yadhulu walimah teh panusiba ilaihi kulum saha kuluman yaf'alu dalika terus dinisbatkan bahwa tiap-tiap anu kitu teh diaranna nu tupelnya nu pel tik walam sareng kanyahukeun ku anjeun annal walaimah kana saesuna pirang-pirang walimah teh asyaratun eta aya 10 fayuqalu maka dibahasakeun lil ijtimai karena kumpulna baina zaujaini di antara salaki jeung pamajikan walimatu ursin naon walimatu ursin walimah urus walimatul ars make sinnya lain ars tapi ars walidawati abdi nikahi jeung karena undangan akad dina nikah naon imlakun walimah imlak ngarana walida watil hitani jeng kana undangan hitan naon i'zarun walimah i'zar ngarana walisalamatil marati jeng kana undangan salamatna awewe minatolki tina nyerina ngajuru naon khursun walimah tul khurus bidomil kho'i kalawan domah nakho al-mu'jamati anu make titik hiji di luhur walidawatil wiladati jeung kana undangan tinangges ngajurukeun akikot ngajurukeun budak naon akikotun walimah akikoh ngarana walil kudumi jeng kana undangan jeng undangan kana datang namina safari tina nyanyabaan naon naki atun walimah naki ah ngarana wali ahdasil binai jeng undangan kana anyar-anyaranana boga adegan boga ima anyar naon wakirotun walimah wakiroh ngarana walimah sareng karena perkara yuta khodu anu dijian itu malil musibah tikana musibah naon wadimatun walimah wadimah ngarana walimah jeng karena perkara yuta khodu anu dijadikan itu ma bila sababin kalawan daya sabab naon-naon naon makdabatun walimah makdabah ngarana wali khotmil qur'ani jeng karana khotam al-qur'an naon haddakun walimah haddak ngarana qala al-husni qala parantosnya ada usaha al-husni imam husni fi kifayatil akhyari dina kitab kifayatul akhyar nadawuh kana lapad far'un annad hijati baladul mudohi wa fi naqlil udhiyati wajhani ngadawuh kana lafad far'un ya biar